Festival Tunas Bahasa Ibu dilaksanakan di lapangan SD Negeri Ciburui, Kecamatan Sindangkerta, Kabupaten Bandung Barat. Salah satunya yang diperlombakan yaitu baca sajak dari 9 peserta, 3 putra dan 6 putri. Selain itu ada pula lomba biantara 3 peserta, lomba maca nulis aksara Sunda 6 peserta, 3 putra dan 3 putri, lomba karpon alias carita pondok 1 peserta, lomba pupu dan borangan ngabodor sorangan. Kegebul jalan, haliban ketebak angin ketiga. Untuk dina kaca toko, sawareh asup kana kamu. Tehilap, solawat sarang salam. Urang ucurahkeun ka junjunan urang nyaeta Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rejekna nantung di kebon. Dasep Supendi MPD menjelaskan. Alhamdulillah, dina dinten ayeuna sadayana lomba FTPI, mata lomba FTPI atau di pedar atau rengse kegiatan pelaksanaanana kantun ngantos hasil seleksi di para tim juri. Anu kadua simkuring ngahaturkeun nuhun ka para pengarah teknis di pengarah teknis akademik atau nabi sareng pengarah teknis non akademik. Yang kitu deui ngaturkeun nuhun ka reng-rengan para K3S, baik para K3S gugus nu aya di Kecamatan Sindangkerta anu atos ngarojong kana pelaksanaan sadayana lomba anu khusus nyata sadayana lomba FTPI dina dinten ieu. Ngaturkeun nuhun oge ka Bapak Kadis anu atos ngaluncurkeun aturan-aturan ngeunaan juknis lomba anu mangrupikeun juknis lomba serempak sa Kabupaten Bandung Barat. Mudah-mudahan khusus kamu Kecamatan Sindangkerta di lomba akademik sareng lomba non akademik margi aturan sareng tata cara dina lomba sami satu aturan, mudah-mudahan hasil di seleksi di tingkat kecamatan, di tingkat kabupaten Bandung Barat, Sindangkerta, janten aya sajarah atau nepi aya hal anu juara anu mangrupikeun wawakil ka tingkat anu salajengna nyata tingkat provinsi. Das TV tetap jaya. Dari Kabupaten Bandung Barat, Agus Hamdan dan Agi, Hadas TV, mengabarkan.